Ya Rasulullah salamun alaik. Zaid ngedeng bae di masjid. Ai baheula mah sabidug-bidugna sebloon-bloona baheula balik nganjang teh ka masjid. Jadi balik nganjang apel ka masjid hees. Jadi subuh mah tetep hudang sanajan teu salat. Antara di masjid. Ku ari mah teu jauh ka masjid budak. Aju masjid ge pan dikunci. Boro-boro rek sare urang gerek milu salat di dinya ditungguan. Rada peuting teuing geus teu bisa. Jam 9, 9:30 geus teu bisa salat Isya di jero masjid. Jadi hampir cara di Mesir deui. Di Yordan hararese salat negara Islam tapi salat hese. Aya waktuna kos kantor. Kunaon bisa kitu? Lantaran loba kecurigaan-kecurigaan. Di Timur Tengah nu mantak ditutup lantaran masjid dipakai kegiatan kumpulan politik. Mantak tutup besi aya kegiatan-kegiatan. Di urang mah eueuh kegiatan-kegiatan politik di masjid. Paling geh besi maling loceng masjid. Nah, gitu doang di urang. Geus di masjid mah ulah aya nanaon. Ulah aya loceng bagus besi sieun dipaling, ulah aya beker bagus jam bagus ulah aya. Bebaskeun. Bebaskeun besi aya nunduk salat hajat, salat tahajud, di peuting jelema liwat ndek salat. Atuh dibuka we. Cenah eta di usia nu kudu mabok sugan we atuh nu mabok kebal-kebal mah nya ge aya di masjid-masjid teuing. Ieu pikiran urang sempit sehingga masjid teh ya dikunci. Aya naonan sih masjid. Nah, ieu sempit ge nurutan Wahabi. Aya ge Wahab. Syiah, Wahabi, Muhammadiyah dikaronci masjid urang mah ulah bebaskeun. Bebaskeun masjid teh. Ieu tatangga deuk sarolat ge di masjid hese. Sepi jadi masjid teh. Baheula mah rame di masjid teh. Nu mandi, nu wudu, nu wiridan. Kuari mah keur mah masyarakat arbung ka masjid dikunci. Masjid teh dikunci. Masya Allah kan. Sakumaha kantor. Ulah nurutan Wahabi. Baheula mah di Jidah Masjid Apung bebas jam sabaraha bae ge. Barang ayeuna dikuasai pengurusan anak Wahabi mutlak atuh geus saya teu bisa. Urang ka dinya waktu salat di luar waktu salat zuhur teu bisa. Ditutup. Salat duha, asar teu bisa, maghrib teu bisa. Jadi eta mah masjid teh lain jang salat, jang deuleueun. Jang deuleueun. Masjid mah wudi'a lis-shalah. Adapun kalau banu sare-sare briefing urang jadinya dilarang tidur di masjid ini kecuali bawa kasur. Gitu atuh. Tuh ya. Kan masjid deh besi penting rek tahajud jelema ka masjid, nilai tahajud di imah jeung di masjid kan lain. Aya itikapan besi salat hajat, besi batur nu liwat, kemudian cat salat isya, perjalanan kan nu istirahat karena musafir. Masjid masjid mah nu Allah, tinggal aya pengurus tapi atuh di dinya. Tah eta masjid. Jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabenerna mah kos kitu. Aju kuari baloba kecurigaan dikoci. Tapi ieu mah Ki Zaid teh ngaringkuk bae di masjid. Kapuyengan meureunana. Hiji teu gableg duit. Dua nyandu. Tilu nu kolot marah bae. Kapuyengan cek nu kolot datang naka dengan mawa kanjut bang. Wah. Anggeus anggeus anggeus. Lah cek eueuh deui jualeun dula deuleu dula deuleu dula deuleu aya lawang masjid. Dibuka ku jadi engsel lah lalaudan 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 beunang dipanggul. Dibawa ku nyana ka tukang nyieun kusen, maksudna dek dijual, bawa dipaling. Ribut leungit lawang masjid. Lawang masjid ribut, leungit budak lawang masjid. Makanya kayu jati. Medang di Jepara, wah ukira aya anu ngabaran ja anu tadi di dieu bae mah. Bangunan nyana teh ludag lidug ludag lidug ke HSD ke ludag lidug deui aya. Saha? Jaki Zaid. Oh, Ki Zaid nu nyandug teh. Coba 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 coba. Selidik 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 selidik. Bener ternyata Ki Zaid. Bawa Ki Zaid ke polsek. Polsek amankeun lantaran diserbu masyarakat. Akhirnya dibawa ke kejaksaan. Sidang. Begitu disidang, ternyata Ki Zaid bener maling lawang masjid. Takumata Ki Zaid lamun maling lawang masjid apakah kudu dipotong leungeunna? Wal madhabu cekal madhab qat'uhu, potong leungeun Ki Zaid bibabi masjidin ku gara-gara maling lawang masjid. Sewa dipalingin masa. Kumaha lamun maling kitu pangrari? Budak wari mah maling pangrari. Moal. Kuari mah jahona jeleg imah bae meuli anggeus. Teh jahoeun bangsa pangrari, pangheret teh jahoeun kuda-kuda moal nyahoeun. Moal we kajen ku bahagia. Meuli anggeus kuari mah paingan cak emak baheula beuh siang ke mah tasawah teh lain dipelakan ku pare. Naon mak? Pelak listrik. Buh mah. Ih, ke pelak listrik teu garti keur ieu mah listrik dipelak. Horenganan sawah dijual rentul listrik. Engke mah jualan ge jualan imah siang ke mah. Ngahuleng be mah nya jualan imah sebab baheula mah jualan teh kan dipanggul. Jadi rarasan teh bo berarti imah dipapanggul. Oreganan lain di Perumnas datang ka krus kuari Masya Allah. Tah sia geus lamun di dinya hade irup. Lamun geus jelema jualan imah, lamun geus tahu buleud, nah ieu geus kuari tahu buleud. Geus datang ke akhir zaman, nah kudu dicekel budak sia akhir zaman ye. Sumber fitnah sia ye. Cek mah aing ge baheula asal tahu buleud bae geus. Di dieu tereh kiamat. Sia ye. Kurang mana sia? Tasik cek dia mah teh. Oh berarti Tasik sumber fitnah ye. Ieu tahu buleud dia. Digoreng dadakan. Bana magrib mana aya sora tahu dadakan gitu. Teu beres teh. Aduh, aya-aya bae. Teh lamun Ki Zaid kuari maling pangrari masjid, kayu-kayu batangan masjid, kumaha eta sangsina? Tetep bae potong bae leungeun. Masya Allah. La husrihi teu kudu dipotong leungeunna Zaid maling lampit masjid. Tah lampit masjid mah teu kudu dipotong. Samak masjid, samak masjid, lampit masjid, sajadah masjid, eta mun dipaling teu kudu dipotong. Wah, cek pamalingan mantep ya. Lain hartina teu doraka. Doraka tetep ngan mun maling eta teu kudu dipotong leungeun. Nah, lantaran lamun lawang masjid mah kepentinganna jang masjid. Lamun pangrari masjid, kayu-kayu masjid mah jang masjid. Tapi lamun lampit mah sajadah jang salat. Beda, masjid mah bentuk bangunan khusus masjid. Sajadah mah jang kepentingan umum. Beda. Sajadah mah jang kepentingan umum, artina kepentingan umum teh saha bae nu make silahkan kan. Saha bae sajadah ndek lalaki, dek awewe, dek kolot, dek budak didinya make sajadah sudaekna. Berarti lamun dipaling teh mah dipaling nyana ge meureun boga hak didinya. Sebab ieu lampit masjid mah jang umum di antara masyarakat teh nu umum teh nyana, berarti nyana teh boga hak dina lampit masjid. Jadi lamun dipaling teh teu kudu dipotong, eta mah anggap aya hak nyana di dinya. Asana diparalingan gitu. Lain nambahan lampit maling. Beda. Beda ya. Ari lawang masjid mah jang kepentingan masjid. Jak urang eueuh lawangan ge salat jadi bae. Eueuh lawangan ge salat jadi. Kayu masjid misalnya nusak jere bebeng di hareup teh naon tadi luhur ieu kenteng di handap lisbang. Eueuh gunana kan lisbang mah. Eueuh gunana lisbang mah, eueuh lisbangan ge jadi bae bangunan. Tama pamantes pangria-ria. Aksesoris dong tama. Teh dipaling kunyana tah. Dipaling eta teh jang kepentingan masjid maksudna. Kepentingan masjid mah jang masjid beda. Ari jang masjid mah masjid, tapi lamun lampit mah lampit sama teh eta mah bagianana urang umum. Tah nu mantek eta mah henteu kudu dipotong leungeun. Termasuk lampu-lampu masjid anu dihurungkeun, lampu teh ditenden di masjid kemudian sok dihurungkeun, cacaangna jang masjid apa jang urang? Jang masjid masa bodoh aing mah dicangan los dari cangan los. Jadi cacaang teh jang masjid apa jang urang? Tah ana jang urang berarti urang boga hak cacaang masjid. Dipaling atuh teu kudu. Teu kudu dipotong leungeunna. Pek-pek urang teh urusanna. Caang-caang urang. Kumaha lamun ieu meuli lampu masjid kristal di Iran meurina ge. Bau hurung herang hurung herang hurung herang. Ngan ieu mah henteu dihurungkeun sakadal jang papaes doang. Jadi tapi urang teu ngalap manfaat ka nyana sebab nyana teu bisa dihurungkeun jeung teu dihurungkeun we mah sakadar papaes lampu teh jang papaes masjid supaya masjid kadeuleuna sieup teu pernah dihurungkeun ta eta lampu nu jang papaes masjid dipaling wajib dipotong leungeunna sebab tah mah jang masjid eueuh kurangan naon tuh urang eta mah jangan sakadar ya cang teh kan lampu mah urang butuhna cacaan tah lamun lampu nu sok dicangkeun dipaling teu kudu dipotong. Lampu nu jang sakadar variasi doang di masjid jang masjid dipaling wajib potong. Tuh bedana kos kitu doang tah. Ya Allah. Mantap. Kitu naon ngaranna pandai-pandai hakim teh kos Quran. Quran wakaf ditenden di masjid kepentingan anak Quran dipersilakan sahabat nu deuk maca Quran mangga berarti seluruh masyarakat muslimin muslimat boga hak di eta Quran. Haju Quran wakapan dipaling ku Ki Zain henteu kudu dipotong. Gitu mah cenah aman lain aman wajib ganti ngan teu kudu dipotong wajib gak gantian okos tadi lampit masjid benang sia ha kemana kan sia dijual wajib ganti ngan teu kudu dipotong ganti wajib ngan teu kudu dipotong lagi beda jeung lawang masjid udah ha potong lagi beda tuh sakitu. Ieu mah lain urusan urang urusan jaksa anu memutuskan hukum kiai mufti nu dilibatkeun dina urusan pemutusan hukum. Di Indonesia mah teu berlaku kuari mah kos kieu. Oh, atuh masyarakat maling loceng di masjid kabupaten, di masjid kabupaten maling loceng dipermasalahkan. Padahal mah dana pembangunan masjid kabupaten misalnya 3 miliar letik 3 miliar 10 miliar letik 20 miliar nu dibangunkeun nama paling 10 miliar tina 20 miliar nu dibangunkeun 10 miliar tah saha nu maling saha nu maling tah saha nu maling ngomong sia tuh saha. Je tuanin sia. Tuh kan. Masyarakat memaling loceng, bau babak belur. Huntu aya di tukang huntu. Babak belur. Tah 20 miliar jang pembangunan masjid kabupaten 10 miliar dibangunkeun nu 10 miliar deh ka mana? Sekarang sana masyarakat teu nyarah umurna. Tah eta kos kitu. Antak tunggu ke di akhirat. Delekeun ke di akhirat. Lu terkait di dinya sing gejebur dadah. Cek urang teh dadah dadah sia aing panas. Dadah. Nya da belun jasa ka urang. Ye, kata kuari urang bangun main-main hirup. Ngaler ngidul ngetan ngulot. Tinggal sagedeung deui waktu urang. Geus loba jasa nu baralik ka ditu ka lembur aslina. Nu 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun sarua tukang korupsi, tukang maling antapkeun. Modar kege. Karasa ke ngerebek di neraka jahanam. Bareng jeung sia. Amankeun diri urang, hook ke urang, ye, kena rokok ge panas. Duh ngomong seuneu nunggu seribuan tahun. Ngeunahna sabaraha lila sih di dunia. Paling ge meuli Lexus, baby band, paling ge meuli istana nyana, awewe. Atuh sakikitu da doang ge. Sakedeung deui terkutuk nyana. Pancena kiai kitu aing mah bisa nangan sakitu doang. Aing mah bisa nangan sakitu doang ngelingan nyararana. Dielingan gitu dek areling. Bisa sakitu doang besi engke di akhirat aing dipanggil. Aja Uci. Mangga Gusti. Tahun sabaraha sia hirup? Jangakeun ka Gusti sadaya-daya. Bara aya catetanana. Nyaho sia pamarentah sia harita korupsi. Terang. Pernah sia negor? Ai langsung mente gusingan abdi ngocoprak. Saha saksi sia? Haji Pendi, teu percaya aing saksi mah. Teu percaya. Aya Haji Makmun ngabesan. Eta. Ya, sekadar ngomong ABG di akhirat aya. Nyaho saha-saha nu korupsi nyaho. Ulah pajar teu nyaho, nyaho insyaallah. Nyaho jasa. Insyaallah. Kiai nyaho ti mana? Itu urusan aing. Urusan aing mah. Nyaho pokona mah insyaallah aya nu ngabejaan, aya jasa. Saha cenah kieu nu ngabejaan? Iya, itu urusan aing. Entah yang nyaho bae beuh. Nu keur ngajabat keneh ge kuari emang nyana teu bebeja ka aing. Aya nu bebeja. Pantes tolol amat. Ye sia nu tolol. Nyana nu bener bebeja. Hihi, siapa kos kitu? Bangun embung ka nyahoan teh ya. Nang tarolol kabeh. Saha cenah kiai? Deh, atuh wartawan ge nyaho. Wartawan ngocoprak bae dina koran. Emang sia, emang kiai sok maca koran sia mah sok nyelidik kitu. Heran aing mah ka aing. Koran majalah jararah tuh komo nu laporan langsung. Mantan pejabat ge loba anu bebeja ka koran nu kuari ge kaji. Emang kuari loba ente loba mantan pejabat luhur. Oh, atuh loba di dieu. Aya nu langsung ka dieu ngaji aya nu di mobil bae. Ya tuh jauh jajaran bebeja kula ngaji di mobil bae cenah kiai. Kunaon bunga hiji jeung masyarakat je oplo atuh budak. Adengin ku jana ngaji deui mah. Ngaji si kos kitu. Turun. Ngaji ngahiji jeung masyarakat, pejabat lain nya mah sampah masyarakat. Geus turun ngaji. Tawadhu. Lah cenah aing minggu hareup moal ngaji hayang kan ngaraka los. Eh mah kabejaan doang. Ya urang gedena ganjaran ki ngahiji. Aju hareudang lapar. Eta eta gede ganjaranna. Aing ngaji di luar bari ngarokok ngopi dah. Saya cerita gitu main jejal-jejal kena nyaho ka dieu coba. Tah teu maksud ja ieu mah majelis kajenting leutik ge mun diasupan asup bae. Asup bae ka dieu kabehan asup bae. Ngan paraeh. Henteu atuh teu kudu jaga kaget teh jaga teu kudu. Masing-masing we sih di luar atuh sing tentrem teh keur ngomong we kula mah. Sing tentrem geus di mobil nu di handapeun tanggal Ambon takang sate. Oh salah. Eueuh eueuh. Pokokna ngaji we pokokna. Ngan beda doang ganjaran sitik. Nah. Eta maling Quran nu diwakafkeun jang umum berarti. Ayana jang umum berarti nyana ge aya hak di dinya. Ketika aya hak dipaling atuh sarua jeung maling nyokot hak nyana. Ngan hak nyana sabaraha persenna eta teu nyaho. Berarti kan kudu wajib ganti sebab aya nu baturan. Nah, ngan dipotong teu kudu. Loba masalah-masalah. Kuari mah lain maling lampit, lain maling loceng, lain maling lawang carang, maling kotak. Kotak masjid. Kotak masjid dipaling, nyawa-nyawa aya di tukangan masjid, nunjol. Sekali, dua kali, tilu kali selidik, horeng DKM. Berlaga pamalingan. Sial teh DKM. Anak kalana DKM na catetanana aya fisikna eueuh jeung moal digantian deui ku nyana. Tuh masalah tinggal engke tanggung jawab di akhirat. Kedua aya deui nu mabok, aya yang meuli minuman eueuh palingeun, aya kencreng masjid cokot. Tah bang sekalian nyungsep nggak bakal. Ngan nu jadi masalah wajib potong apa henteu sih eta duit kencleng masjid. Kan eta mah umum tah, jang naon tasarupna. Eta jang kepentingan masjid encan jadi wakaf sebab tah mah saman keneh nu geus jadi wakaf mah benda. Jadi eta mah kakarak ge harga duit saman jang kepentingan-kepentingan ngaropea masjid menang tadi dinya jang mere sakadar imam lain gaji mere, kemudian jang muazin menang muazin mah digaji. Kok cenah imaman teu ai imam mah kapan wajib jana salat mah mun teu digaji teu salat burung nyana. Khotib wajib teu sah ta teu sah ta digajina lantaran jana lagi kewajiban kos puasa mah nya puasa digaji. Ge budak leutik jadi gaji mah ceng puasanya ke ku abah dibere duit sapoe 1000. Wow leutik teuing 1000 mah tuh. Nawar nya aduh tawar teh jeung kolot. Jadi puasa. Budak leutik mah wajar tamrinan. Ih kolot maca khutbah kudu digaji mah beuh tah maning dirante. Diasupkeun ka sumur pareum cor beres. Ulah kena hirup deui maksudna. Ya Allah. Kos nikahkeun. Haram duit nikah ge haram. Haram. Tah, eta berarti jelema anu endek ngalaksanakeun agama eta teh dipersulit haram duitna. Tapi lamun nyieun administrasi nagara nikahna mah deuk hukum ge sebodo. Eta mah aya tah rada-rada. Rada. Ih, beda jeung kieu. Lamun kiai diundang ka dinya kemudian nikahkeun hadiran jadi saksi dan lain sebagainya, balikna dibere amplop duit eta mah halal. Wah cenah dasarna bae kiai mah kos kitu cenah. Kan ai kiai mah datang ka dinya teh deuk dibere deuk henteu masalah cenah mah. Eta mah bongananya na mere. Ari ieu mah kan dipatok sekian sekian tah patok eta lah anu mantak jadi haram. Berarti aya pengkondisian khusus lamun henteu nyana teu ditikahkeun. Eta haram. Lamun ge mah kula masa kadar ngurusan nagara doang tuh dek nikah mah tuh mangga bae. Ieu can boga duit kula mah ieu, tapi nikah bae hayu geus ditikahkeun. Suratna mah engke bae gampang. Saya duit baik itu urusan ayah yang beres atau mangga itu beres itu masalah nikah mah los terus oh, masalah berarti terpisah antara nikah jeung administrasi oh, masalah hararese kos kitu utak seetik segulak segilek segulak segilek segulak segilek bet beda tuh lamun neundeun Quran di masjid nu sorangan di paling batur wajib potong wakaf yang umum teu wajib potong beda seetik Qurannya kos gitu kene. Tuh kan? Lampu yang kepentingan umum di paling. Ya teteh teu wajib potong leungeun, tapi wajib ganti. Ketika ieu lampu jang hiasan doang, henteu aya mangfaatna urang di paling wajib potong. Beda saeutik saeutik. Tuh. Nya. Kuari nikahkeun. Ieu mah lamun henteu dibayar surat nikah teu ditikahkeun, haram. Tapi lamun kieu mah aya urusan nikah mah mangga bae urusan administrasi mah teu urusan lah aya bae engke insyaallah teu masalah mah urusan administrasi terpisah jeung urusan nikah. Beda saeutik kan? Tapi hese eta. Anu degeng. Degengnya sih degeng. Tuh beda. Masya Allah karim. Saeutik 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 saeutik. Ongkos kredit. Kredit dua harga. Lamun boga dua harga haram, kita mana nu ngamenangkeun eueuh. Ieu motor sabaraha 10 juta lamun cash, lamun kredit 15 juta haram, mutlak haram. Seluruh tah mah cek Kanjeng Nabi teu meunang dua harga. Tapi lamun nyana ngan sakadar cash bae ieu mah, cash bae 10 juta teu meunang kredit atau kredit 15 juta teu ngajual cash, oh masalah. Atau kredit jeung cash akur hargana pada-pada 15 juta, oh masalah. Itu kan babari sebenarnya mah nu hese ge ieu teu nuturkeun aturan agama. Gua pajar ngaharamkeun kredit bae, wo rame. Kiai mah cenah haram kredit tangkorak sia meureunana. Ngajina sih di tukang sate bae goblok teh budak. Mantap kayak ngaji di majlis. Abe karasa hareudangna. Nu di majlis ge kalaluar hareudang. Itu masalah. Jadi kredit dua harga haram, hadisnya geus jelas tah mah. Teu kudu dibacakeun. Langsung Kanjeng Nabi. Dua akad di ditu nama disebutna bi akdain, dua akad haram. Motor 10 juta cash, nah, kredit motornya eta-eta kena satu benda dua akad haram. 10 juta cash, kredit 15 juta haram. Naon bae? Naon bae kagincu-gincu. Dua akad haram. Tapi lamun satu akad cash 15 juta, kredit 15 juta, oh masalah. Oh masalah. Barangna eta-eta keneh. Lamun kieu mah kula mah jualan motor ye. Ieu jualanna dua rupa. Nu nu ieu mah nu di ieu ieu, nu di dieu ieu. Nu di kolom ieu kamar ieu ieu mah kredit na kabeh ka ditu. Ieu mah 15 juta kredit. Kredit ieu mah, nu ieu mah cash. Harga berbeda, barang beda, oh masalah. Tinggal nyaho doang murah. Masya Allah karim, ku bodoh-bodoh ting. Itu geus nyaho kan ngaji geus nyaho kan. Di baheula ge kos kitu. Ya Allah. Aya bae kiai ngredit disengserikeun. Tuh can puguh salah kan kiai mah. Ngan lolobana memang salah. Naon sebabna? Kan geus ngomong kula. Jeung properti geus ngomong urusanna bank. Jeung leasing geus nyaho. Bahkan urang bankna bae ge nu konsultasi ka imah sabaraha bank hayang dihalalkeun. Ku kula ditanya heula kumaha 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 kumaha. Ah, ternyata haram. Jadi berarti kredit model ayeuna mah hampir 99,9,9,9. Carang, carang aduh halal, carang. Masya Allah. Ada bisa, oh salah. Tah kos kitu jadi tada. Toh tinggal cenah kula mah alhamdulillah kiai kredit tuh nyana mah ngajual henteu henteu aya nu cash kredit alhamdulillah cenah kula ge ngredit teh. Enggak masalah tah mah urusan sorangan teu kanyahoan ku jelema eueuh masalah jeung Allah sia sing ada ulah gogocekan jeung Allah. Jeung jelema mah sih digocek-gocek aja jeung kiai jeung wali ge kagocek-gocek bae. Aya jeung Allah moal bisa kagocek sia. Moal kajian kuku mah ge ringsak sia. Asal ulah ngagocek Allah bae. Urang kuari pan loba ngagocek Allah. Heeh. Jelema mah bangun tawado, oh jelema mah bangun kieu bae. Kos si eta. Gogocekan gara-gara kos kitu. Ulah hirup bahaya di mana bae Allah mah aya. Ulah sok ngabohongan Allah, tinggal kitu doang. Mentak ilmu loba, ilmu gede, tapi bangun jang sorangan ge seuseut ngagocek-gocek Allah. Sebab naon? Sebab lamun urang teu ngagocek Allah hampang deuk nanaon ge. Mentak lamun dina Tanbihul Mugtarin dijelaskeun naon sebabna urang teu daek salat ti peuting, makanan, ucapan, mata, ceuli mungkin terganggu. Berat deuk salat tahajud. Tuh eta teh kos kitu gogocekan jeung Allah. Pajar teh mah Allah teu neuleukeun jeung teu nyaho. Ah, sakit kitu. Cek sia de ulah sok ngagocek Allah. Kos Maradona bae sia. Teh ummi waladin saraqah naimatan eueuh ieu mah di urang mah. Ya mat ummi walad Amat dijima kemudian boga anak ngaranna Amat Umi Walke di tukang bakal dicaritakeun per amata. Kuari di paling keur hees wajib dipotong leungeunna atawa dalam kondisi buta umi waladna edan majnuna tetep bae wajib potong. Ya Rasulullah salam.